wa may yudlilhu fala hadiya. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ikhwatu iman rahimahullah, kalayan melaksanakan protokol kesehatan kanggo ngajagi api perlu, tapi kamu seturungan orang sangat baik kamu. Rupina dina danget ieu langkung merenah pangemut ngadugikeun ayat Al-Qur'an surat Al-Imran pamungkas ayat ke-200. Urang pesek para wanita. Mudah-mudahan we jadi ilmu kamu sadaya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Surat Al-Imran ayat pamungkas. Ya ayyuhalladzina amanu ya jalma-jalma bariman. Isbiru marane kudu salat. Wasabiru jeung sing anger dina kasabar. Warabitu jeung kudu siap-siap. Wattaqullah jeung kudu tarakwa ka Allah la'allakum tuflihun sangkan aranjeun bagja. Para wargi kaum muslimin, aya bahasan ngeunaan iman teh tina sababaraha pandangan. Kaiji iman tina lebah rukun Allah menetapkan sareng Rasul. Rukun iman teh aya genep terus pada apal. Kurang teu meunang, leuwih teu meunang. Pada ieu mah Allah menentukeun. Iman ka Allah, iman ka malaikat, iman kana kitab, iman ka Rasul, iman kana poe kiamat, iman kana takdir tos we tong dikurangan, tong dileuwihan. Aya anu ngarobah malah ngan 5 tamah dirobah dieusina eta masih apa. Para wargi sadayana. Lajeng iman tina pandangan besi kaidah. Naon ari iman teh? Terus pada uningan. Tasdikun bil qalbi, ngabenerkeun ku hate, iqrarun bil lisan, iqrar ku lisan, amalun bil arkan. Definisi sanes iman teh id'anun nafsi lil haq ala sabili tasdiq. Ari iman teh tundukna diri kana al-haq ya Allah subhanahu wa ta'ala. Terbukti iman teh tunduk kana al-haq ya Allah. Terwet teriweuh itu Pak diatur. Nah, pan iman Allah mah maha bener tos gitu. Teu loba make jeung nawar segala rupa. Naon margina? Margi parantos yakin yen eta teh bener. Ala sabili tasdiq. Kita maseur ayatna. Aya henteu nu nyiptakeun langit bumi salian ti Allah. Aya henteu nu nyiptakeun makhluk salian ti Allah. Ta eta teh jadi dalil yen Allah nu maha bener. Nu meuy teu ragu-ragu deui. Kadina kaidah ieu mah ngao ala sabili tasdiq. Jadi sabada tasawur mun bahasa barudak mah ieu heula payeun kedap. Upami sim kuring di dieu ngungkapkeun kecap bala-bala jol brai we.
Dina otak teh gambaran bala-bala teh aya. Musim kuring ungkapkeun kecap di dieu comro jol bray we. Gampil kana dahareun jol bray we pan. Para wargi sedaya. Dan kitu disebutna tasawur. Waktu aya isuk-isuk, aya tengah poe, aya sore, aya peuting tos di dieu teh tos aya na otak teh Pak. Mun ngadenge kecap ngobrol peuting jol bray we waktu teh. Upami aya anu nyarita kieu. Tadi mah sarapan, hari sarapan siang wengi. Enjing-enjing, Pak jol bray di dieu teh ngadenge sarapan mah da tos aya. Tadi sarapan teh manis, jol bray we teh manis teh Pak. Sagelas. Roti bakar sakeureut bray roti bakar meningeunah teh nya teu. Bapak. Mun aya nu nyarita pan teh manis sagelas, roti bakar meningeunah teh tah. Tecap meningeunah teh nya teu. Bapak nganyakeun teu? Nya datos aya. Matak jol we hayang nurutan. Tapi lamun ngadenge aya nu nyarita tadi sarapan teh manis sagelas batu we 2 kereut meningeunah teh nya henteu. Henteu batong jol digugu wae atuh. Cuma anu ngomong teh ngilu we heula atuh. Tah eta kedah aya tasdik kitu Pak. Di gunung aya anu ngageugeun nu kawasa, di laut aya nu kawasa heula nya henteu. Jol ngilu we gitu Pak. Tah gitu Pak. Jadi iman mah ala sabili tasdik namina. Melalui jalan tasdik dipapai-papai nyiptakeun laut, nyiptakeun gunung, nyiptakeun manusia nya teu aya Pak. Jol we katerangan nu nyiptakeun sadayana teh Allahu tos tah kitu deui. Para wargi sadayana nu katilu. Iman tina lebah diamah. Ieu para wargi. Hari iman teh panceg dia ajeg. Tapi hari minang didupakan mah bisa jadi reyon. Terbentur dengan berbagai macam ujian, fitnah, segala macam urusan dunia jeung sagalana bisa jadi iman teh jadi longger, Pak. Nu kuduna ajeg pageuh teh bisa jadi longger. Sakapeung mah ku urusan dunia, ku urusan agama, Pak. Mun urusan dunia pan dibere susah wae teh sakapeung mah iman teh jol rada oyag we teh. Nah, hirup teh susah wae. Salat we hayo geuningan anger we sangsara teh sakapeung mah ujian dunia bisa jadi goyah tuh Pak. Boga salaki ka ustad minta kongkorong cek ustad sing sabar we. Minta gelang sing sabar we, matak cenah boga salaki ka ustad mah diginingan teh ku sabar we tuh. Para wargi sadayana mun mangga punten ka para ustad pan wajib maparin anggoan ngaginingan teh wajib Pak, tapi numutkeun kemampuan aya gitu. Atuh bapak cenah kongkorong gelang ngara katingalina geulis cenah pamajikan teh. Cek salakina teh kapan mamah mah tanpa kongkorong ge geus geulis ti dituna. Di kajauhan mah. Nah, gitu para wargi. Sakapeung ya. Nah, priogi tunyel itulah. Supados anger ajeg weweg priogi tunyel. Tunyel teh bahasa agamana disebut diamah. Tah ieu nu sakapeung mah teu diperhatoskeun teh. Seur anu narangkeun tapi lebah dieu mah langka pisan teh. Jadi sibguri bade ngadugikeun eta tah. Diamah. Diamah teh tunyel. Itulah mentihang mah. Supados anger ajeg ditunyel najan ditebak angin kuna ajeg we da panunyelna kuat. Disebut diamatul iman.
Di antawisna dina katerangan diuningakeun di Khalifah Ali bin Abi Thalib oge nu sanes ari tunjelna iman teh aya opat tapi sanes batasan ya. Naon wae nu opat teh kahiji sabar, kadua yakin, katilu adil, kaopat zuhud. Eta tapi sanes ngan opat sanes batasan. Mung di antawisna anu nerangkeun de opat baheula. Tong ngara seueur. Nah, moal katarima ka disadayana seueur mah karunya. Tong ngara seueur saeutik we pan tarasuk sakapeung. Hiji as-sabru, itu penopang. Jadi jalma nu beriman wayahna topang ku kasabaran komo dina kondisi ayeuna. Teu sakedik anu ngolehab ayeuna teh. Aya nu iman ditukerkeun kana beas, iman ditukerkeun kana duit, iman ditukerkeun kana supermi, iman ditukerkeun kana jabatan, Pak. Ayeuna teh tos rabeng. Teu sakedik jalma-jalma leuwih milih duniawi batan iman. Aya anu terang-terangan, aya anu nyamuni. Bahasa agama disebut istarawud dolalata bil huda. Nukerkeun sasar ku pituduh. Saur Allah, fama robihat tijaratuhum. Moal untung pertukaran tadi teh moal. Wa makanu muhtadin jeung maranehna teu meunang pituduh. Ji dapat tunyel sing kuat. Teu sakedik ayeuna teh malahan di Kabupaten Bandung saurna angka penceraian itu meningkat dina kondisi ayeuna akibat ekonomi. Teu sabar nyang hareupanana. Padahal para wargi sadayana upami ganggo iman ari urusan rezeki mah tuang leueut eta mah Allah nu ngajamin lain urusan bukan objek pikiran geus we nu kitu mah jalanilah hidup tos we. Ngan urang mah sok teu tahan tina jumlah hayang loba gitu. Da ari kebutuhan mah jalan sapopoe najan ngobrolkeun kasusah unggal poe barang dahar mah ngeureuyeuh atuh. Bade bubuahan, bade bebetian, bade dangdaunan, wah seueur Pak, tong riweuh lah. Nah meuni kuda oge pan ngadahar ongok jam-jam. Ayeuna teh itu Pak, as-sabru. Jadi sakapeung penopangna nu ieu di amatul iman, penopangna anu rada longger deui. Jadi iman kedah aja, kedah aya penopang. Tapi penopangna kade ulah dugi kalongger deui. Naon wae di amatul iman teh kahiji as-sabru, sabar. Nah, dina katerangan diuningakeun sabar tina ngadagohan nu dijanjikeun ku Allah. Naon nu dijanjikeun ku Allah teh surga, tah eta sabar teh keun ayeuna di dunya wayahna we heulaanan. Urang teh keur berjuang tuh ku Allah ke disayogikeun sagalana di ditu. Tah sabar ngadaguan eta. Teu sakedik jalma-jalma nu leupas iman robah sabab teu sabar ngadaguan nu dijanjikeun ku Allah. Surat Al-Baqarah ayat 25. Didinya jelas. Wa basyiril ladzina amanu wa amilus solihati anna lahum jannatin tajri min tahtihal anar kullama ruziku minha min samarati rizqo qalu hadzal ladzi ruzikna min qabl wa utubihi mutasyabiha wa lahum fiha ajwajum mutahhara wa hum fiha khalidun. Tuangeun di ditu langkung sae. Inuman di ditu langkung saya homer wae aya harak aya tapi teu matak mabok. Aya walungan susu sing yakin aya.
Kayak di ditu mah tos teu kedah beramal deui tapi tinggal narima hasilna tah ngadaguan ieu seueur nu teu sabar. Surga we sagala ngeunah bari hararese sumun upami hoyong engal mah maot kitu da kadinya mah ngaliwatan maot atuh. Moal aya jalma nu ka surga mun teu ngaliwatan maot mun teu sabar pek ti heula atuh. Aya ibu-ibu punten ieu mah sim geuning ngarengsekeun wakaf mah benteng. Ngobrol ustaz cenah ibu mah mun maot hoyong di dieu yang diurus ku ustad-ustad disolatkeun ustad-ustad mangga cing sok bade iraha sok tong hariwang lain kitu cenah ustad teh nya para wargi sadayana ta ieu sabar ngadaguan ieu margi jalma nu teu sabar mah geus we di dunya sakarepna minum arak tibatan ke di ditu bari can puguh ning ieu aya tulisan ti PKI komunis ieu ngaragukeun umat ngahaja hanas we nu ngareunah di dunya ditinggalkeun da disebut haram ari pek teh di akhirat eueuh tuh ceuk otak Pak daging babi teh nikmat raos sagalana teh nu kapikeun ngan ceuk agama haram kitu Pak kapaksa urang menahan diri hipu empuk seungit lain urusan hipu empuk jeung seungit haram tasa gitu Pak sim kuring kapungkur beres sakola di pasantren Pajagalan teh sok kursus bahasa Inggris di Gardu Jati hari ngaliwat teh ngahaja sok ka hareupeun Kelenteng Pak jalan Kelenteng adinya ku babaturan teh ditanya ari ente cenah hayang ka dieu we jalan teh eta seungit daging anu ngajual daging ngadadak ngagoreng mangkading teu sakola teh lapar ngaliwat kadinya aduh kemis seungit nanti tapi kasim geuring ngabayangkeun mun mawa sangu cingogo we gigireunana dahar ngeunah jigana kuno dagangna mah teu kabitan tuh dan nini jeung gelungna ge menileutik di dieu teh tapi eta ku seungitna cek babaturan teh ari ente teh nyaho eta teh daging babi ngajual ngadadak nah da jorai we sabar kajian nguriling jauh gitu sabar tina minuman keras nahan diri sabar tina pakaian naja dianggap alus ari ngalanggar jeung ngabukakeun aurat mah moal teh kitu ayo we ditutup cenah pahareudag akeun bae tibatan dor para wargi sadayana as-sabr sing sabar sabar ngadagoan nu dijanjikeun wa tuluy bae dina eta tulisan teh nerangkeun hanas we nu gareulis di dunya ditinggalkeun ari pek teh pan eta teh bukan untuk melakukan nu gareulis ditinggalkeun ari pek teh bida atak geus we ayeuna teh itu Pak itu kesabaran hiji dapat kade aya di ditu surga sing yakin capena ayeuna ku Allah disayogikeun buruh anu moal aya bandinganna para wargi sadayana diterangkeun pan bidadari di surga teh da hese ngabayangkeunana geulisna tuh Pak jeung tos we hese ngabayangkeun ge moal aya ibu-ibu di dieu juga di dieu moal pada jauh pisan di surga aya ibu-ibu model kieu aduh lebar mun sakitu enahna jol wajah juga kieu paduksak mun nabi teh mah nabi teh da di surga mah moal aya nini-nini sumun kaharti atuh endah sakitu endahna taman tuluy aya nini-nini cingogo atuh ruksak mun taman ceurik nini teh nini kapan awak ieu mah ayeuna ge hancur di dunya mah tuh nu geus teu geus alancur ke ku Allah disayogikeun jasad keur di surga eta as-sabru teh di dinya kadua
sabar dina ngalaksanakeun agama. Pan pahalana ge ageng ke ditu ka itu pan genna teh. Margi dina ngalaksanakeun agama teh saur Rasul ke baris datang hiji zaman jalma nu nyekal bener teh jiga nyekal ruhakkeun dicekal panas dilesotkeun pareum ngan ganjaranana 50 kalieun jalma nu beramal. Hartosna engke baris karasa anu bener teh dianggap salah. Hak dianggap batal. Ayeuna nuju dirumuskeun kebijakan yen anu bener mah jalma nu beragama teh nu tara nyarek ka batur. Jadi gen berjalan dengan amar ma'ruf wungkul. Nahi munkar mah moal. Tos tong silih geunggeureukkeun, tong silih carek, tong silih salahkeun kitu we. Tangke baris biji anu sok nyalahkeun dianggap salah. Anu sok nyarek dianggap salah. Jadi hartosna berjalan dengan amar ma'ruf wungkul, nahi munkar mah moal. Nah, gitu para wargi. Ayeuna teh parantos bijil pan gitu Pak. Nu dianggap bener teh, nu dianggap halus teh anu tara nyarek ka batur. Tos gitu Pak, ayeuna mah keun mere kumaha oge salat jiga kumakeun bae da masing-masing gitu ayeuna teh. Tadina nalika kitu dina masa seperti itulah maka jalma-jalma anu keukeuh pageut jekel kana Quran Sunnah baris karaos saperti nyekal ruhakkeun dicekal panas dilesatkeun pareum. Tuh lagi as-sabiru fihinna, sabar pada masa yang seperti itu nilainya seperti 50 kalian anu beramal. Nah gitu orang. Jadi diamatul iman, penopang iman, kahiji as-sabru, numawi dina eta surat Ali Imran ayat pamungkas diungkapkan 2 kali. Ya ayyuhalladzina amanus biru wasabiru. Nya we karasa sabar mah teu bisa ditinggalkeun sapanjang hirup. Dina ngalaksanakeun ibadah dina agama tos puguh dina dunya mah. Ayeuna salat anu di rekayasa teh Pak. Salat tu benteng terakhir umat Islam. Mun salat tos ruksak atos ruksak benteng teh Pak. Tos jelas hukum pemerintahan geus tinggalkeun Pak. Tinggal hiji deui benteng teh salat Pak. Upami salat parantos teu beres, hartosna benteng parantos teu beres ya Pak. Upami salatna tos koropok berarti benteng tos koropok tinggal nganggu berapa itu. Mawi wayahna we keun we. Urang rajin, urang ngeureuyeuh, urang bebenah salat teh ieu nu jadi penopang. Di Jawa Timur beredar brosur salat ngan 3 kali 3 waktu. Itu beredar brosur teh Pak, geus wani jelema ieu. Dalamunnya mah bener 3 waktu 3 kalinya atoh urang teh da 5 teh haroreang atuh. Enak 3 tuh Pak. Lamun 3 ditarima tinggal hiji gitu beah kok gitu Pak. Itu benteng itu akan dihancurkan melalui salat itu. Sing sabar. Tos tong ngilu ngatur rasa jeung pikiran. Cek Allah 5 kali 5 kali tos we gitulah. Diatur ku Allah subuh 2, lohor 4, asar 4, maghrib 3. Kitu atos. Margi aya oge Pak. Mani asbok. Tas keur barang gawe, keur aya kegiatan jol Keur aya kegiatan jol asar, meni asa karago. Padahal sape-sapeting 17 rakaat mah hijikeun we subuh sakalikeun. Berat begitu tah. Rajongjon ka ituna. Wayahna kitu we. Tah cenah ku akal ge teu kahati ari subuh cenah keur seger 2, ari lohor keur haroream 4 kitu we. Sabar terima itu putusan. Tah kitu. Para wargi sadayana, lajeng muncul deui. Nah, haja teh Pak diisukeun teh. Da ari
anu luhur ilmu nama salat teh kudu make ruku sujud eta mah cangkang. Ari nu geus luhur ilmu mah tadina hate we salat teh kitu Pak. Disebut we salat batin. Gampang jawab makmum we mun balas kan. Salat make ruku sujud mah daet keneh patarosana mah gampang apa nabi ngalaksanakeunna make ruku daet keneh ilmuna. Gitukeun apa teu ngomong jempe tong ngahina singga nabi. Mung makmum we atuh. Rek ngaruksak Pak jadi salat batin. Batur mah saralat manehna mah are-are we na teh salat hate mah salat tuh gitu. Ngeunah pande teh sararea salat hate we bongkar masjid kabeh ke naon atuh. Nah gitu Pak, dua muncul ayeuna Pak. Kebatinan Pak, batiniah. Ari batiniah teh tina batnun Pak, ari batnun teh beuteung. Jadi aliran kebatinan mah aliran kabeuteungan. Ngaco we Pak, aduh ampun. Muncul deui Pak, bab salat teh Pak. Pokona mah nyang hareup ka mana we pan Allah mah aya. Nepi ka aya nu mraktekeun salat asar di masjid ka 4 arah Pak. Rakaat ka hiji ka kulon, rakaat kadua ka kidul, rakaat katilu ka wetan, rakaat kaopat ka kaler Pak. Atuh ribut barudak teh, Ustaz itu cenah teh. Anu salat ka 4 arah di masjid di Pak. Pan beuki ngaco Pak, keur naon atuh aya arah kiblat. Tungguan beres geuwat teh sambeurkeun kudu diberesan ieu mah da kariweuhkeun atuh. Mana ieu Pak kateranganana? Mana contohna? Make dalil ayat Quran. Jadi anu awam apa baca surat Al-Baqarah. Fa inna tuwallu fasamma wajhullah. Ka mana we yang hareup Allah mah aya. Da keur nu awam mah jiga nya. Rek kawetan, rek kulon, rek aya bener gitu Pak. Tapi nya kusim geuring ditanya ari nyontohanana itu ka 4 arah henteu teu ngajawab. Bari puguh cing kiblat sauranjeunna kumaha teh cenah maksud ayat ieu tah mun kitu mah sok dibejaan sakalian Pak didikte tumana tuh ieu maksud ayat teh hiji ieu sing ngarti bareto nabi jeung para sahabat salat teh yang hareup ka Baitul Maqdis di Palestina salila 16 bulan ngan teu ngeunah kudu sakiblat jeung Yahudi. Jadi Baitul Maqdis teh eta kiblatna Yahudi di Palestina. Teu ngeunah nabi teh kudu sakiblat jeung Yahudi, beda akidah atuh Pak. Nya ku Allah dipiwarang we nyang hareup ka Masjidil Haram fawalli wajhaka satrul Masjidil Haram. Muhammad jeung batur-baturna teu panceg madeganana teu istiqomah. Lungsur nu ieu rek wetan rek kaler kidul kagungan Allah. Allah we marentahkeun ka mana yang hareup. Kitu tah Pak. Hiji tah arti nu tadi kadua merenahkeun ayat eta teh upama keur gering. Pan keur gering mah di rumah sakit yang harupna kaluhur dan angkara atuh Pak. Teu bisa ka kiblatkeun bae perung we salat, tah kitu kondisi. Katilu upami urang naik pesawat terbang di lebah mana? Ka'bah da teu nyaho Pak derwe salat kitu lah. Fa inna tuwallu fasamma wajhullah kitu. Sim geuring dina penataran haji, penataran umroh, lamun datang waktu salat urang keur dina penerbangan derwe salat. Ka mana yang hareup prung we, ka mana yang hareupna eta perjalanan. Tah namanya berlaku ayat ieu. Diraku Pak kudu turun heula kapal nyecep kana. Kumaha salatna nurutkeun kondisi yang ada. Salat wajib bari nangtung dina kapal terbang da bisa nangtungan lamun nangtung kabeh jungkir kapalna.
Tanu kieu disebut istiqra. Lakukan menurut apa yang ada. Bari diuk we, padahal bisa bari nangtung, cuma kondisi itu Pak. Rukuna dongko atau sujudna rada handap saeutik kitu we tong ka kolong jong. Ya itu Pak. Salat ya Pak diruksak. Kade jaga. Muncul deui Pak. Patali jeung salat keneh. Nyaon sebat teh Pak, jadi salat teh kieu Pak pamit menjelang fajar. Nangkep tu urang ngahuleng mengosongkan pikiran dikir kalau teh salah cek manehna mah. Kituna teh bijil deui padi Kabupaten Bandung Barijil. Kaya di aliran dicampur aduk sakabeh agama sok we kadinya laksanakeun kumaha dinya ke baris muncul yang disebut Islam Nusantara. Jika kumaha Islam Nusantara Pak atuh jadi Islam Nusantara ada Islam lil alamin itu Pak. Untuk seluruh alam. Jadi hiji tabanya diamah sebatan teh. Penopang iman harus kokoh nu kahiji as-sabru. Sabar dina ngalaksanakeun yakin aya ajrun ti Allah ke di akhirat. Kedua, diamatul iman penopang iman teh al-yaqinu. Yakin. Ari yakin mah eta modalna teh ilmu. Nu mawi dina Al-Qur'an terus Pak diungkap ieu. Sok bisi ragu-ragu mah. Quran we heula. Fatu bisurati mimisli. Quran teh dawuhan Allah pasti benar. Tah kanggo netepkeun eta sok ku Allah ngajak. Peng ka dinya rek dibongkar mah. Ieu mah kamu bandingan we saur Allah. Sok atuh ari ragu-ragu kana Quran mah datangkeun sasurat sok. Fatu bisuratim mim wad'u syuhada aku min dunillah. Sok kadinya panggil nu dianggap bisa. Bukti nepi ka ayeuna teu aya atuh pada. Da moal anu bisa atuh. Moal Pak saha ti jalmaeunana. Anu bisa nyieun ajaran nepi ka urusan akhirat. Sementara manusia sapinter-pinterna ngan dunya wungkul moal mentas ke akhirat pateu apaleun. Nu moal bisa. Sementara kemampuan manusia berpikir dohir Pak. Urusan gaib moal bisa. Sedengkeun Quran nyakup nerangkeun dunya akhirat dohir sareng gaib. Saha ti manusaeunana nu mawi dugi ka ayeuna teu aya. Dina surat Hud sok datangkeun 10 surat panggil nu dianggap mampu kabeh sok salian ti Allah. Teu aya kong 10 Pak, sasurat wae henteu. Nya saur Allah failam yastajibulaka. Lamun mah maranehna teu bisa ngabuktikeun Quran, kanyahokeun Quran mah dilungsurkeun ti Allah nu maha pinter. Sok bandingkeun mah. Itu nu keyakinan. Umay orang meyakin Quran benar, tos hidup. Aya karaguan malah ragu teh teu meunang. Haram hukumna ragu kana Al-Qur'an. Ceuk akal ragu kana perkara nu bener teu meunang, ceuk syariat haram hukumna. Asim goreng kantos ngobrol Pak. Kahiji nerangkeun kieu we cik teh nya. Dina Quran nerangkeun proses penciptaan manusia turun 1500 tahun yang lalu. Kira-kira ilmu manusia nu mana bisa nerangkeun proses penciptaan manusia nepi ka ayeuna ge Pak can katepi kabeh. Nah, itu Pak bukti bahwa itu adalah dari Allah yang Maha Kuasa. Aya pelaut Inggris sok bolak-balik ka India, dan India jajahan Inggris Pak. Dina leungeunna teh aya Quran. Make tarjamah Pak. Maca ngeunaan ayat nu nerangkeun kapal laut di lautan berlayar. Jeung ilmu manehna bener kieu pisan. Panasaran manehna ari Muhammad ieu teh cenah pelaut nepi ka pas kieu nerangkeun.
Atau Muhammad teh imana deket ka laut. Moal poe ningali. Datang ka ulama India nanyakeun teh eta we Muhammad teh pelaut. Jawabna lain. Deket ka laut henteu jauh. Nah, namanya we anjeunna berkesimpulan mun kitu lain meunang ras ka Mesir jadi ulama besar. Tah gitu Pak. Jadi penopang iman ieu baris kokoh upama ditunjel ku yakin. Kurang we keyakinan reo da iman teh Pak. Tuluy beki goyah keyakinan beki kurang beki reot leungit teh keyakinan nomro gitu Pak. Jadi penopang nu kadua al-yaqin. Yakin modalna ilmu kumargi kitu ilmu nu ti Allah Quran teh urang keureuy kaji urang keureuy baca keun patali jeung akidah patali jeung ibadah patali jeung muamalah ieu mah tambihan we Pak ieu tuluy kanggo koreksi kanggo ngabahas mengkaji Quran eusina tujuanana 5 dasar yang pokok. Kahiji tauhid jeung segala urusan akidah ke diterangkeun. Kadua ibadah anu berfungsi ngahirupkeun tauhid. Katilu pituduh jalan kasalamatan jeung cara menempuhna. Kaopat wa'dun wa'idun janji baik dan ancaman kalimat kisah jalma nu ti heula pikeun ibrah sakitu Pak. Dasar mata ke tidinya pengembangan apa? Mangga masing-masing dikaji, mangga bilih badaya koreksi terbuka ku Allah sok. Ngan lamun teu bisa ngabuktikeun salahna berarti bener. Mun teu bisa ngabuktikeun kurangna berarti kesampuran teh tarima. Nah, gitu Pak. Itu disebut al-yaqin. Pangaruhna Pak bade iraha di mana we kitu we sikep teh Pak. Itu adalah kualitas hidup. Sering didugikeun contohna sim geuring ngaji ka Majalengka mimpang salat lohor di Cimalaka. Salat teh kosor Pak. Sakedeung kosor mah tuh. Da cek akal teu kaharti beres salat istirahat Pak dan teras masjid satengah jam hari salat kosor tuh. Jika Bapak Ibu piknik ke Pangandaran, dahareun mawa, duit mawa, waktu salse, hari sholat, kosornya. Cek akal mah teu kahati. Hari di tempat sorangan, keur hajatan, bari riweuh, anger we kudu opal. Tong ngilu pikiran, kitu tak benerna, terus gitu Pak. Nasim geuring teh istirahat, teh sholat, aya nu negor, sepuh. Hari dia cenah sholat naon mendingan sakedeung gitu Pak. Sim geuring teh sepuh. Eta cing Bapak bieu sholat naon meni lila. Mun da lain sakedeung jeung lila Pak. Tapi bener. Nya saur sim geuring Pak abdi teh keur nyaba sholat teh kosor. Nu opat teh dipigawe 2 teh dalil. Faida darabtum fil falaisa alaikum junahun antam suru min. Mun anjeun init-initan ieu bumi teu naon kosor salat. Saur Rasul kosor salat teh sedekah. Tahu tarima sedekahna. Jadi kosor lambung sae gitu Pak. Ah kitu we, kajian di mana we kitu dah tuh. Yakin Pak benerna dumasar kana dalil. Numai ngamalkeun teh reug-reug Pak. Najan beda jeung batur. Pan urang sakapeung mah sering dituduh meni hayang beda jeung batur gitu. Sim kuring ngajawab lain hayang beda, kuring hayang bener. Najan rasikona kudu beda. Da bener mah teu diukur ku sarua jeung henteu napa tapi dalil. Nah itu Pak, yakin. Tuh. Para wargi sadayana, sim kuring tadarus sareng ya tawisna aya dokter-dokter macakeun hadis Pak. Leuwas harita teh da di pasantren mah dina pangajian teu langsung aya nu nanyakeun. Hadis ngeunaan laleur.
idza waqa'ad dubab fi syarabi ahadikum falyamisku summa liyanzihu fa inna fi ahadi jadaan wa fil akhari syifa. Lamun laleur asup kana inuman anjeun teuleungkeun tuluy we piceun naonana kade gelasna tuluy we piceun caina atuh teu kudu teuleungkeun di piceun laleurna leueut deui kitu. Naon margina dina jangjang nu sabelah aya panyakit nu sabelahna deui aya penawar ke penyakit eta. Bisi anu keuna teh aya panyakitna teuleungkeun sakalian jeung penawar mangga leutik moal. Nah ada Pak, payunan dokter major ngacung dokter mah tuh. Nanti dulu Ustaz sedang mengadakan penelitian, boleh wah coba. Sayap yang mana yang ada penyakit? Tuh, pan berat apa pertanyaan. Penyakitnya seperti apa? Penawarnya seperti apa? Nah jero hate ari eleh ku muridnya piraku. Sim geuring ngajawab, sudah kitu we yakin pugur wah sararea ge Pak. Ah ieu mah cenah ustaz teh beunang. Rada matekar gitu. Sudah saya adakan penelitian. Bagaimana hasilnya Ustaz? Hasilnya menurut penelitian saya hadis itu sahih. Makanya saya amalkan. Lain geus naliti penyakitna ngan yakin Nabi benar teuleumkeun itu Pak. Itu keyakinan Pak. Urusan naliti jangjang nu mana penyakitna jiga kumaha, penawarna jiga kumaha justru itu tugas dokter silakan. Kuring mah make dalih yakin geus gitu. Memeh kanyahoan we urang geus dipegawe da yakin Pak. Itu kekuatan keyakinan. Sok mangga cing ke dokter ayekeun penelitian, tulis seminar, mangga. Tiap seminar sabaraha cing ke dokter teh kabagianna. Kade poho kan macakeun hadisna. Itu Pak keyakinan itu. Padahal sim kuring teh can nyaho jangjang nu mana jeung jiga kumaha tapi Nabi bener teuleungkeun. Nah eta Pak keyakinan. Para wargi kaum muslimin nu mawi jalma-jalma anu ngan sakadar ngagunakeun akal moal salat Pak atuh rek salat kumaha pan ka akhiratna ge teu yakin da yakin ceuk manehna mah kudu ku ilmu akhirat mah lain ku ilmu Pak tapi ku iman gitu. Maknya hirup deui geus jadi tulang tuh. Tinggal tulang taling maknya hirup deui. Tapi na atuh ngaliwat itu nu sieun tinggal tulangna tuh. Urang lengkap keneh dibalik gitu Pak. Nah gitu Pak. Al yakin modalna ilmu ari ilmu nu yakin mah Quran sareng sunnah. Mawi dia merujukan naon we masalah teh urang balik kana Quran sareng sunnah. Nah itu keyakinan. Para wargi sadayana sapertos daging babi da sim kuring duka bapak-bapak can pernah ngayakeun penelitian daging teh jiga kumaha naon pangna haram teu dalil we atos. Mawi aya ahli hewan, doktor ahli hewan Hindu Pak. Nah aja ngilu kasim goreng teh ngariung saya mau mendengarkan cuma ketiung pada awewe di Hindu pakai rok biasa datang di kantor ternyata ya kepanasaran beres ngariung ngaji saya mau tanya Pak pertanyaan nanti kenapa daging babi diharamkan Munsim kuring ngajawab sabab dina daging babi pada dokter itu mah yang sim kuring maca teh diharamkannya daging babi ini keterangannya bacakeun ayat Quran innama harama alaikumul maitata wa dama wa lahmal khinzir wa ma uhilla bihi li ghairillah ulang we Pak bingung deh saya kira Bapak mau menjawab haramnya daging babi karena ada cacing pita saya ahlinya itu bisa diatasi Pak berarti jadi halal tapi karena Bapak bacakan ini saya nggak tahu kenapa tuh yang nyawa ngiloe ngaji cina tuh bisa masuk Islam sekalian nah dia jadi lain akal yakin benar cek Allah
Walahmal hinzir, daging babi haram. Jol yang utak ngatiknya berarti tulang nama menang, dah daging pan disebut nanti. Berarti meren kulit nama menang, bulu nama menang. Alah payah budi nu gitu teh. Itlaqul juz'i wa iradatul kulli gitu padina bahasa mah disebut sabagian nu dimaksud kabeh gitu. Kada disebut daging tulang henteu lain Pak. Hanya yang menonjol dalam urusan ini eta. Contoh lah Pak, ning di urang sok aya nu nyarita meuni teu katingali irung-irungna acan. Irungna wungkul atawa kabeh. Gitu Pak. Lain hatina irungnya wungkul lain atuh Pak. Kabeh gitu lah. Lah malinzir daging babi teh tulangna kulitna kabeh haram. Geus diayakeun penelitian ieu we Quran pasti benar tos gitu Pak. Nah gitunya para wargi sadayana itulah keyakinan. Jadi sesege iman ti irah wae di mana wae der najan cek ilmu kitu ieu dalil. Najan cek rasa kitu ieu dalil. Najan cek tradisi kitu ieu dalil. Tos kitu Pak. Tak eta nu perlu ayeuna teh Pak. Diamak itu. Kapan ayeuna teh musyrik teh Pak direkayasa deui. Diluluguan ku pamimpin. Make jeung aya deui ayeuna mah pan sasajen tahunan naon sebutna acara seren istilah. Tahunan pan teh diluluguan di modalan. Sasajen ka Nyi Roro laut kidul tu pan aya keneh teh Pak. Geuring sok ngadugikeun pi omongeun teh. Anger we ka Nyi Roro laut kidul. Ari Nyi Roro laut kaler teu kabagean pan teu geunah. Dipaseaeun. Saya teh muncul deui Pak. Tos teh urang mah yakin. Ieu ceuk Allah. Umawi sekali di Quran, sunnah itu menjadi rujukan. Margi eta ilmu anu yakin sarta eta jadi diamah penopang. Ringkesanana, lamun umat Islam geus tara ngaji, umat Islam tara daek ngariung dina pangajian, iman pasti longel. Pasti oyar, pasti dengdek, mus dengdek ngabubrag ke itu napa. Saya teh ujian ayeuna wayahna we pan pangajian disengkerheukeun bae Pak urang teh urang ngeureuyeuh bari numutkeun protokol kesehatan we lah. Bagi paminteu pisan garing itu Pak. Di aman itu penopangnya tidak ada. Dua tanya Pak, di amatul iman. Katilu al-adlu adil Pak. Atau masalah rea kada parantos pada uninga. Ngan ari adil di urang mah nurutkeun kahayang masing-masing. Jadi adil nanti tepuku. Tapi adil numutkeun definisi mah wadu syai' fi mahalli nempatkeun perkara dina tempatna moal aya anu kuninga kumaha merenahkeun hirup jeung sagala kahirupan iwati Allah takwa Allah dibere ieu tuntunanana. Jadi ringkesna mah Pak, nu disebut adil mah mun loyok pagawean jeung Quran sunnah kitu atuh pangaringkes. Kapan Quran teh tinu maha adil. Ari sunnah teh pan putusan ti Allah tinu maha adil. Mun hayang adil atuh pake Quran. Ieu mengaku adil artinya Quran jauh ati mana tuh Pak. Pan Quran teh tinu maha adil. Nah gitu Pak. Jadi ringkesan mah lamun nu hayang berlaku nu disebut adil teh ya pakai Quran sunnah da eta tuntunan tinu maha adil gitu Pak. Teu make eta maribut Pak. Para wargi sadayana kantos aya gubernur bade ngalegaan masjid Pak. Margi parantos teu katampung. Ngan kaganyel ku imah ku saung laki-laki. Cek gubernur bongkar we lah. Da ieu mah kepentingan umum. Cek si aki teh heula jual bongkar we. Ieu nu kuring cenah hak kuring. Aki ieu teh keur kepentingan umum gitu. Kumaha cek si aki heupan aki teh bagian tina umum teh sarua.
Nu kudu diperhatikeun ari umum teh saha gitu, di urang mah kepentingan umum teh pejabat, kepentingan umum teh nu balaleunghar gitu, ari eta rakyat miskin. Sapopoe make angkot wae macet bari di imah di daguan keur nyangu berapa hari macet. Nah hari Jawa teh pan ieu pejabat teh apa ngaheong ngeleuyeung itu Pak. Apa itu? Nah itu Pak. Cek gubernur bongkar gitu ya, ada boga kewenangan atuh Pak. Bingung si Aki ka mana bebeja we ka Khalifah. Ditanggapi, diterima Pak. Bari aki-aki miskin teu boga backing Pak. Kumaha cek Khalifah? Eureunkeun pembangunan mun aya kadoliman. Teu jadi Pak. Cek gubernur teh Aki cenah moal dituluykeun aya putusan ieu ti Khalifah. Kumaha cek si Aki? Sok cenah bongkar atuh. Gitu Pak. Cek gubernur itu naon maksudna tadi bertahan, hari ayeuna pek we bongkar. Cek si Aki teh kuring mah lain awal ku saung jeung tanah sagewok, tapi awal ku keadilan. Keadilan geus katarima putusan Khalifah pek wae eta mah. Jadi lain ulah ngalegaan jalan. Lain ulah ngalegaan kepentingan umum ngan entong ku cara dolim gitu. Itulah Islam. Tanah di Hoebar dikuasai ku Rasulullah sareng para sahabat. Mun eudeuh mah Pak da keur kawasa kari nyokotan we hayang beunghar jeung kumaha Rasul. Tapi Rasul mah teu Pak. Malah tanah di Hoebar cek Yahudi urang urus we ku abdi hasilna bagi dua. Kumaha saur Rasul pe. Jadi istinbat hukumna meunang syirkah jeung jalma kafir sapanjang syarat-syarat keislaman itu yang digunakan. Meunang Pak. Sok cek Nabi. Waktu panen Nabi ngutus sahabat cokot bagian urang. Rek nyokot kabeh ge bisa pada keur kawasa atuh. Henteu Nabi mah bagian urang nu geus disepakati. Nya sahabat kadinya nagih nyanak lah. Eta Yahudi jauh curiga. Ada manehna mun kawasa sok ngarambas. Cek ngaranehna teh idil sing adilnya jauh gitu we Pak. Curiga we ka batur teh manehna mah kitu pagaweanna. Jika ka batur lamun aya nu ngobrol nyarita kudu sumpah we, sumpah. Bener teu artina manehna tukang bohong teh Pak. Kita percaya we ka batur ge. Kumaha sahabat jawabna bil adli qomatis samawati wal ardh, dengan keadilan tegaknya langit dan bumi. Jadi adil mah tingali putusan Allah jeung Rasul. Itu Pak. Lamun teh kitu ke saadilna Pak. Adil keur dirina, adil keur awakna, adil keur kulawarga masyarakat jadi sanes pamimpin we kabeh. Abu Darda salah seorang sahabat orang Madinah. Ibadahna teh getol pisan Pak. Getolna teh make pisan ieu mah. Bayangkeun we Pak, unggal peuting di tengah peuting hudang. Tahajud tidinya maca Quran nepi ka subuh. Tulis salat subuh, unggal peuting Pak. Saum sunat unggal poe. Saum sunat. Akhirnya badan lesu. Sumanget gawe kurang, kulawarga teu kaurus. Nah gitu Pak. Ini kan ada ketidakadilan Pak. Nah atas syarat Islam teu kieu. Nalika Salman Al-Farisi nganyang nyawe si bojona teh caludi. Lamun istri caludi berarti masalah gitu ya tuh Pak. Nah biasana gorijana istri mah bersolek. Matak di kamar ibu-ibu mah aya we alat kecantikan teh kitu Pak kudu ato. Bersolek ti bareto ti keur gadis kene nepi ka ayeuna mun dihitung sabaratus jutaan modalna. Tapi lain tambah gelisnya. Bari modal beuki gede teh kalka beuki reyon. Dunya mah gitu balah. Dahar we dihitung giji vitamin kuduna beuki kuat Pak kalau beuki reyon. Coba dunya lah. Para wargi sedena. Lajeng ditaros. Naon?
eta bojona Abu Darda teh aya keur curhat tak dulur mana teh kieu daguan we sumping Abu Darda teh meuni atok kasumpingan Salman langsung nyuguhan tuang cek Salman baturan nya dahar sorangan hari pok teh jawabna ana soimun tuh nya hebat keur saum sunat cek Salman moal tadi baturan kada keur puasa moal tadi baturan kapak satu Abu Darda teh buka Pak tuang nyarengan tah istinbat hukum ge Pak bab ieu lamun urang keur saum sunat bapak ibu keur saum sunat jol we aya semah nu jauh bapak ibu teh nyuguhan tuang menyerek diantep sorangan ngahormat tamu wajib hukumna buka we saum nilai saum nangger meunang ganjaran ongkot tina ngahormat tamu da wajib katilu dahar ongkoh tuh mana Islam nu ngaruksak da teu aya matak bapak ibu lamun keur puasa tengah poe lapar nge-SMS ka babaturan ka dieu dicoret tak kabeh bedegong unggal peuting tahajud Pak Salman ngahaja monok hayang jangan ngan ulah langkung ti 3 dinten 3 wengi sakali monok teh kade leuwih tidinya pe omongkeun pidorakaeun teh rek musir teu wani tapi kesel tuh Pak urangna kudu ngati ka bapak ibu lamun aya babaturan ngajak tuluy monok geus leuwih ti 3 poe ngomong wae pidorakaeun mending terang-terangan rek balik rek tuluy ngontrak nah gitu sudah para wargi sadayana nyawe tengah peuting teh udah tenyang we acuk nanti ku Salman dari kamana rek salat tahajud cek Salman 6 sare gadilah tah nembe we bade subuh menjelang subuh nembe cek Salman yuk urang salat jadi tahajud kapigawe pulang cekap hak jasad terpenuhi subuh teu kabeurang jadi teu anu doli masalah carana Pak we bapak ibu saena ieu mah saena mun tahajud nyeret ka subuhna ayeuna subuh jam 4 pami setengah 4 cekap teh 11 rakaateun cekap atuh Pak 20 menit cekap 11 rakaat cekap urang dieu mah geus paraha moalila 11 ngan lamun geus nyeret ka subuhnakeun waktu ieu saeutik deui tong maca surat nu panjang atuh maca surat nu ponol ya gitu panu panjang mah teu harapal lajeng salat subuh beres salat subuh Salman nganasehatan ye kanyaokeun inna bi rabbika alaika haqq wali nafsika alaika haqqan wali ahlika alaika haqqan fa'ti kulladzi haqqin keur pangeran anjeun aya hak nu kudu dicumponan ku anjeun ibadah keur diri anjeun aya hak nu kudu diurus ya awak teh Pak kudu sare kudu istirahat kudu makan kudu minum keur kulawarga anjeun aya hak pikeun diurus pikeun dipikir Pakti kuladi hakin apa sok cumponan hak masing itu syariat yang adil nggak ada keduri terakhir zuhud kewalah zuhud mah Pak mun urang nyekal duit sing yakin di Allah mah langkung sae batan nu dicekal urang atasna moal pedit infak kitu ayeuna lamun urang boga 10.000 infak 1.000 nu yakin anu baris tumbuh nu 1.000 nu salapan meduka kumaha nasibna jadi kumaha gua jadi kadorakaan mah da eta nu nyesa mah ning cek guru-guru urang mun aya manuk 5 ngajajar dina dahan dibedil beunang hiji nu nyesa sabaraha hiji pan eta Pak nu opat mah da hiber ting ka mana atuh nah gitu Pak ta eta tah nu nyesa mah gitu Pak. Kenapa? Karena di Allah lebih baik daripada apa yang ada pada tangan saya. Di
Bisa jadi leungit, bisa jadi lepas, bisa jadi kadorakan, bisa jadi kahadean deui gitu. Umawi ibu-ibu diri mah da solehah nya. Carogena mun jumaah teh pan disiapkeun sarungna, baju koko, kopea jeung artoskeun kana kenceleng. Eta hebatna ibu-ibu di solehah. Na geuwat dipangmisahkeun bisi ngasupkeun nu gede. Batak teh Jawa gere 2000. Bapak di Banjaran kasorean sabaraha ongkosna? 5.000 10. 10.000-nya. Mun mere 1.000 diturunkeun di jalan. Ayeuna infak 2.000 hayang ka surga diturunkeun ku malaikat di jalan. Beterigat ningkat. Itu dia aman. Zuhud teh kieu pala. Nu aya di urang urus, urang palihara, urang pernahkeun, urang pateahkeun. Kata nu aya dina leungeun urang. Oke di mana lepas moal nyeri hate. Kapan aya di Allah? Ada ieu mah ngajan gede ge angkare di Allah nu lamun sae. Itu di parantos saja mah sakitu we lah. Mudah-mudahan ge Allah kalian nerangkeun karena baca naon robito lajeng makna takwa yang lebih mendalam seperti apa. Saya pengen kaji deui sasarengan, ngaliwatan ngaji, kajian di masjid, titip jeung geuring. Lamun geus langka ngaji, langka panggil Quran ke hate jadi geus. Iman tidak tersiram, bisa jadi doyong, bisa jadi runtuh. Sakitu we. Kurang langsung we tuh punten da sumeuring bade ka Sumedang ieu. Patarosan daya. Enggak, nuhun mangga sok kurang langsung nya. Upami masbuk kabagean ruku dianggap sarokat, maka aya hadis man adraka rakaatan faqad man adraka ruku'an faqad adraka rakaat. Kabagean ruku mah dianggap sarokat. Hadisna dhaif. Eta teh nu sahih mah Al-Bukhari saur Rasulullah ari rek salat berjamaah tong gurung gusuh hiji ka wantu sakinah. Padahal tadi titah kitu ge da sok sarase pan jumaah geus sarase we. Maksudna lain laleh kade Pak. Ngantong gurung gusuh gitu. Keun sakalian nertibkeun Pak tong warak qomat ari can boga aya imamna mah tuh. Sanes masalah sana teu tertib teh dara qomat. Tulis seret. Mangga kapayun. Jongklokkeun saurang. Manya berjamaah, aduh Pak, ieu teh ibadah ka Allah atuh. Tuluy nu dicai gorowokan antosan, tinggalkeun imamna teh geuwat teh takbir tinggalkeun sia ku aing. Baruk sakabe atuh Pak. Ke heula Pak upami bade, tos jelas ya aya ti imameun, mangga. Saena mah kapayun heula, parios barisan. Aya nu mariol keneh lempengkeun. Tos beres nama ieu nu miwarang komat. Nah gitu Pak. Ieu nu nitah teh saha we sok komat gitu. Tah ke nu nitah eta cenah kahareup kudu tanggung jawab Pak. Nu nitah kudu tanggung jawab teh ke ieu tos dipayun diparios pan mun mariol benerkeun heula. Itu Rasul mah tos dianggap beres nama Rasul miwarang komat gitu. Jadi tertib Pak punten ieu mah. Sanes serba sana sah nu tadi ge ngan riweuh gitu. Kedua, saur Rasul mun anjeun asup rek berjamaah prak we takbir tuturkeun posisi imam keuna. Kami nuju ruku imam Allahu Akbar langsung we ruku tong ka dieu heula atuh. Begitu mah jadi lain ruku nangtung. Mun imam keur sujud Allahu Akbar langsung sujud. Pasna kama yasnaun. Prak pigawe sapertikeun pigawe ku imam. Wa ma patakum patimu nu tinggalkeun sampurnakeun. Aya nu kabagean ruku aya nu tinggalkeun.
Ya Fatihah Pak. Nomor itu dianggap satu rakaat. Wayahna tambahan. Fa'atimu. Hadis nu nerangkeun nu kabagian ruku kabagian rakaat hadisna dhaif. Bab ieu parantos ditulis jeung permasalahan-permasalahanna moal diterangkeun sadayana da bukuna aya manggawe tamang dianaos lah. Supados eureug punten. Dengan jujur batur mah al hadis weunggul. Sumeuring manteu sapara kanca. Ieu hadisna tina kitab ieu halaman sakieu dhaifna kieu ieu aya jelema ieu kieu terbuka Pak. Bade dianggo dakwah kana sanes semangat. Pegangan perak-perakan sholat saya arifis ngaja supados terjangkau hurufna rada baradak supados terjenuh maca. Mangga Pak. Kedah maca. Jol atuh usad teu kedah ngagentosan infak nya asal maca we mending goreng patut pikiran. Aya patorosan bab sholat moal dijawab tos kitu we lah mangga tah pokona aya. Atuh usad jelaskeun ayeuna. Nah, beda pikiran goreng. Hapunten syukuring pada Kasumedang nanti harus bikin masjid di daerah non. Baik paling itu. Mugi aya guna manfaatna salami corona mudah-mudahan orang aya di depan antayun Allah Subhanahu wa taala. Naon anu kejadian sabada urang usaha apik sangatkeun mereka Allah akhir nama da yakin urang mah teu aya corona ge nu maot mah geuyeuh. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.